ngasheusan napasna engap. Anda yang tidak memiliki hati mungkin tidak akan tergetar melihat ini, Bapak Aing. Jujur, saya menangis melihat ini, bergetar dada hati saya. Ketika Kang Deddy Mulyadi mengatakan, jangan jadikan rakyat sebagai kekoset. Tahu kekoset? Majun. Tempat lap-lap kaki. Benar. Mantak kuring tadi keur ngaliwat nelepon kepala Bapeda. Paksakeun sia na perubahan anggaran asupkeun deui 100 miliar jeung ngomean jalan parung panjang. Era aing sate. Bener teh. Bapak Wakil Bupati na jeung Bapak Bupati na geus nyarita jalan tambang na tahun hareup rek dibebaskeun ku kabupaten rek dibeli tanahna. Keun bagian ngabangun jalan tambang nama ku provinsi. Tapi ieu jalan lain jeung tambang sia. Ieu jalan jeung rakyat aing meh rakyat aing teu susah sia. Benar. Aing teu ridho rakyat aing anu kageleng deui truk. Aing teu ridho rakyat aing ngasheusan napasna engap nyeseupan lebu ari saria baleunghar ti dieu sia. Aing ceurik rakyat aing ukur jadikeun kekeset ku sia kabeh sia. Bener teh? Menang pamimpin ceurik jeung rakyat teh menang. Ku kituna ti ayeuna kasadaya pamimpin kade ulah ngajadikeun rakyat kekeset. Ulah ngajadikeun rakyat ukur jadi titincakan pikeun jabatan. Tapi jadikeun rakyat jadi tujuan jabatan urang. Urang boga jabatan lain jangan diri urang boga jabatan jangan rakyat urang. Benar teh? Benar. Kukuring kerek disusul ieu batu datang nakamana dipake kusaha ku aing rek diteangan sia ku aing rek dionang kabeh pengusaha nu ngabangunna sia. Sumoreang kalam katukang baheula pan aya pakuan pajajaran. Pakuan pajajaran aya Kanjeng Prabu Siliwangi, Sri Baduga Maharaja Jaya Dewata, Ratu Haji bubar katauran di Pakuan. Ngahiang teuing ka mana leungit tanpa lebih, ilang tanpa karana ninggalkeun rakyatna nu sing gorobok sing koceak papentar paham jeung pamimpinna. Ayeuna geuning karasa ninggalkeun ajaran karuhun teh paburantak sia Bogor teh. Bener teh? Teu paburantak kumaha? Gunung nana, gunung rurud sagala bedah. Pila sing juralit imah kaurugan, puncak kabanjiran, asa ku era apan puncak tapi banjir. Hartina urang ninggalkeun ajaran karuhun urang teh anu miindung ka waktu mi bapak ka zaman, anu ngajarkeun miara gunung, ngajarkeun miara sagara, ngajarkeun miara lemah, geuningan jadi patulik sak aut-autan. Urang dieu jadi bebek nu dianterkeun ka kenca, anterkeun ka katuhu, nu baleunghar nama nu gogorwokan rakyat nama sangsara balangsat. Karasa rek nuturkeun gubernur arek kunaon gubernur nutupan gunung nu dirungkadkeun kunyaah ka rakyatna. Kunaon gubernur nugaran jalma-jalma nu ngaruksak alam kanyaah ku rakyatna.
lamun anjeun nek uninga rek nyaho cek Menteri Lingkungan Hidup Jawa Barat kelengitan 1,2 juta hektar tanah anu eta teh jengeun karaharjaan rakyat, jengeun gunung, jengeun susukan, jengeun walungan, dirobah RUTR na tahun 2022 panglegana di Kabupaten Bogor. Bener teh? Jahat teh? Jahat teh? Sanajan letah ngucapkeun alhamdulillah Rabbil alamin, tapi lamun laku lampang ngaruksak alam eta letah munafik ucapanana. Benar. Manta kuring tadi keur ngaliwat nelepon kepala Bapeda paksakeun sia na perubahan anggaran asupkeun deui 100 miliar jeung ngomean jalan Parung Panjang. Era aing sate. Bener teh? Bapak Wakil Bupati na jeung Bapak Bupati na geus nyarita jalan tambang na tahun hareup rek dibebaskeun ku kabupaten rek dibeli tanahna. Keun bagian ngabangun jalan tambang nama ku provinsi. Tapi ieu jalan lain jengeun tambang sia. Ieu jalan jengeun rakyat aing, meh rakyat aing teu susah sia. Benar? Aing terido rakyat aing anu kageleng deui truk. Aing terido rakyat aing ngasheusan napasna eungap nyesepan lebu ari saria baleungar ti dieu sia. Aing ceurik rakyat aing ukur jadikeun kekeset ku sia kabeh sia. Bener teu? Menang pamimpin ceurik jeung rakyat teh meunang. Ku kituna ti ayeuna kasadaya pamimpin kade ulah ngajadikeun rakyat kekeset. Ulah ngajadikeun rakyat ukur jadi titincakan pikeun jabatan. Tapi jadikeun rakyat jadi tujuan jabatan urang. Urang boga jabatan lain jengeun diri urang. Urang boga jabatan jengeun rakyat urang. Kadang-kadang per hari itu mandi sekali. Bahkan tidak mandi. Bener teu? Benar. Kukuring kerek disusul ieu batu datangna ka mana dipake kusaha. Ku aing rek diteangan sia. Ku aing rek dionang kabeh pengusaha nu ngabangunna sia. Naon sababna? Anjeun mah caricing di ruang AC, cicing di hotel-hotel gede duit miliaran. Loba jalma nu kageleng teu kabagian santunan keluargana. Unggah poe macet teu eureun-eureun riweuh mang taun-taun. Rakyat ukur bisa rumahu bari ngusap dada, sabar nu teu aya wates wangenna. Tah ti ayeuna anu arusaha di dieu kade ulah ningali duitna hungkul, yeun ningali dampak pikeun lingkunganana. Satuju. Pan kuring keur di Jakarta nyarita hubungan jeung Jakarta cekuring teh nu paling utama tingali urang Parung Panjang, batu diangkut, pasir dibawa, urang Parung Panjang na sangsara, jalan ge awut-awutan, rakyat nenaku ispa, kota-kota gede harurung harerang rakyat aing katalangsara, terido aing. Teras benar beres kuring nyarita engap teu engap deui gerdeg teh banjir di mana-mana. Benar? Ayo sia barelag deui urang Sunda ka asalna balik sia.
nutur-nutur batur teh geuningan sia teu mantak jadi bagja, sia teu mantak jadi beunghar, sia ukur dijadikeun alat politik pikeun jalma-jalma nu boga kapentingan ka urang Bogor sia teh. Ngarti? Wajar pan bapak aing heuh. Ari bapak aing teh bapakna sarerea kabeh teh pan aing ieu teh. Bener teu? Lamun aing nanya, saha maneh? Jawab aing. Saha maneh? Saha maneh? Saha dia? Saha dia? Saha ieu? Saha ieu? Saha ieu? Lamun aing teu jadi bapak maraneh, aing cilaka doraka taluhur teu sirungan kahanap teu akaran aing. Ngarti? Mantak kere keca, urang dia meh ngartieun. Ca, kanayana maju, urang terjemahkeun lagu tadi. Ameh rakyatna ngalarti, urang balik ka lemasarakanana, urang urus gunung, urang jaga sagara, sabab urang teh tidinya. Pengelolaan negara ini kelihatan pinter, tapi aneh. Aneh tapi nyata. Yang pertama misalnya, kita memiliki logika bahwa pangan harus ditingkatkan, produktivitas harus ditingkatkan, kebutuhan masyarakat terhadap pangan itu harus dipenuhi. Wilayah yang padat penduduknya di Jawa, penduduk yang paling terbesar Jawa Barat, sawah yang paling subur di Jawa Barat. Kita sibuk cetak sawah baru, kita sibuk bikin food estate, tapi sawah yang subur setiap hari diurukin. Logika apa ini negara ini? Saraya tanah yang subur, yang jelas berproduksi tinggi, setiap hari kita urukin, irigasinya kita tutupin, tapi kita berobsesi lagi pengen punya produktivitas tinggi di tempat yang sangat jauh, yang kalau diangkut ke sini juga biayanya mahal, ujung-ujungnya impor lagi. Ini yang berulang-ulang saya sampaikan ke Menteri Lingkungan Hidup, segera tata itu RUTR atau RDTR itu, RT/RW itu, dibuat pemetaan yang baik. Tidak lagi kita langsung saling tuduh-menuduh, ini wali kota, ini bupati, ini gubernur. Terintegrasi kebutuhan pangan orang Jawa Barat berapa, kebutuhan pangan orang Jawa Tengah berapa, orang Jawa Timur berapa, orang Sumatera berapa, Kalimantan berapa. Sesuaikan dengan arealnya, dorong produksi di situ, tidak usah loncat ke tempat lain. Nah, itu yang harus dilakukan oleh kita semua. Kalau tidak, sampai kapanpun dalam setiap periodisasi kita hanya membuat proyek angan-angan yang tidak pernah tercapai. Itu yang pertama. Yang kedua, kita bentuk BNPB dari pusat sampai daerah. Kita ingin Indonesia bebas dari bencana, tapi di sini kita ngomongin hutan dirubah. Menteri Kehutanan ngomongin food estate. Menteri Kehutanan ngomongin hutan lindung bisa dirubah menjadi kawasan food estate. Logika Menteri Kehutanan itu satu dalam pikirannya, mempertahankan hutan, menjaga hutan, mempertahankan konservasi. Nggak boleh ngomong yang lain dulu. Yang lain urusan Menteri Pertanian. Nanti Menteri Pertanian yang didorong. Kalau setiap orang logikanya bisa dirubah-rubah, nanti pohon-pohonnya dirubah jadi padi semua, ya longsor. Coba tunjukkan wilayah mana yang tidak berakibat longsor, penanaman kentang, penanam cabai, penanaman kol. Di daerah Bandung Selatan udah hancur, Garut Selatan sudah hancur, Bandung Utara sudah hancur. Kita mau nunggu kehancuran di mana lagi? Kehancurannya mau dilebarkan ke Kalimantan, mau dilebarkan ke Sumatera. Nggak cukup derita yang dialami oleh orang Jawa. Ini harus segera dirubah mindset berpikir ini. Untuk apa? Negeri ini harus berkesinambungan, nggak berakhir di kita. Menteri boleh ganti, presiden boleh ganti, tapi Indonesia harus terus. Siapa yang bisa mencegah bencana? Ini yang harus ada dalam pikiran kita semua, sehingga terencana dengan baik. Kemudian juga kita setiap hari ngitung berapa beras di Bulog, semuanya catatan, berasnya ada apa enggak kan harus dicek. Berapa beras di gudang petani, harusnya Bapak jelasin. Bapak jujur deh, kawasan ini dulu hutan lebatnya sekian, sekarang mengalami perubahan jadi perkebunan sekian, jadi penambangan sekian, jadi gundul sekian. Curah hujan ini nggak bisa ditampungnya di sini karena hutannya nggak ada, airnya cepat ngalir ke sungai, membawa tanahnya kemudian menjadi sedimentasi, jadi naik ke permukaan. Ditambah lagi jumlah pemukiman yang semakin banyak, dekat pemukimannya dekat sungai, pemukimannya di daerah rawa akibat kesalahan tata ruang. Sampai kapanpun gini dikasih jawaban begini nggak akan kelar. Menurut saya, jawab secara jujur. Kalau memang terjadi pengurangan jumlah hutan yang berdampak pada gitu loh, curah hujan yang bisa tidak tertampung lagi oleh kawasan hutan, airnya cepat mengalir ke daerah yang lebih rendah, berapa kawasan yang mengalami penurunan?
Berapa ya kawasan yang mengalami perubahan? Berapa kawasan yang kemudian mengalami perubahan menjadi penambangan? Solusinya ke depan apa? Solusinya misalnya kawasan hutannya harus dipertahankan, mana lagi yang izin juga harus diperketat, dibuat regulasi, dibuat nota ke Menteri ATR, tata ruangnya dibenahin, ini negara harus benar. Nggak bisa begini terus. Bapak enak di sini, Pak, nggak kebanjiran, orang sana kebanjiran. Tinggalkan legasi yang baik buat generasi ke depan. Saya pengen birokrat itu jujur, kata Kiki jujur. Saya nggak akan kritisi anggaran 0, sekian, enggak. Tapi kalau urusan hutan, urusan banjir, urusan segala macam, saya akan ngomong keras. Saya dari dulu jawaban tuh banjir, tahun kemarin jawabannya itu jalan, tapi Bapak nggak ngasih solusi. Tugas Kementerian Lingkungan itu atau bersifat tegas, sikapnya adalah menjaga lingkungan dan menjaga hutan. Seluruh dinas, seluruh kementerian harus tunduk pada rekomendasi Kementerian Lingkungan Hidup. Pembangunan ini tidak recommended karena akan mengakibatkan ini. Pembangunan ini tidak recommended karena akan mengakibatkan ini. Pembangunan ini tidak recommended karena akan mengakibatkan ini. Kawasan ini tidak boleh ditebang karena mengakibatkan ini. Sifatnya mutlak. Hukum alam itu hukum mutlak, tidak bisa digeser-geser. Karena kausalitas. Resiko apapun harus diambil. Kenapa? Karena ini mutlak. Hukum alam nggak bisa ditafsirkan. Saya ngalamin betul, kalau nggak ada tanah perhutani, nggak ada lagi sumber air, persoalan yang ngelola hutan itu perhutani atau lembaga manapun, bagi saya nggak penting. Yang paling penting itu tidak boleh ada perubahan fungsi dari lahan kehutanan berubah jadi tempat pembuangan limbah, dari lahan kehutanan berubah menjadi penambangan, dari lahan kehutanan menjadi properti. Itu saja. Persoalan yang ngurus mau KLHK nggak apa-apa, atur lagi dengan undang-undang, dibikin semua jadi kawasan konservasi, nggak ada problem. Kita bukan bela perhutani, tidak, kita bela lahan tidak boleh dialihkan. Faktanya berulang-ulang di Kerawang yang paling dekat berubah. Gimana? Berubah. Itu tanah 1.500 hektar dipegang oleh perorangan. Oleh perorangan ini diperjualbelikan. Masa masih belum cukup bukti? Seharusnya KLHK cepat melakukan tindakan, bawa ke Kejaksaan Agung, ke KPK, ke Mabes Polri, beresin, jangan dibiarkan, karena ini akan terus kelompok swadaya masyarakat menguasai aset negara.